Min alamati ahli nar, di antara ieu mah ciri-ciri ahli pirakaeun eta jelema teh kasratu mahabbati dunya, loba resep kana duit eta mah. Meunikeun kasra kusuk unur poek datang poek ceuk paribasan ngabelaan kulit soek kana dunia poporose ka dunya eta ciri ahli neraka. Ciri jauh-jauh teuing pan. Kama lahil agniya wanisa, sakumaha nu sok dibiasakeun kitu teh nyaeta jelema-jelema beunghar jeung ibu-ibu. Eta nya sok resep ibu padahal ngaji nempo leungeun batur, ngaji nempo baju batur ibu-ibu teh. Lamun baju hijina teh kaya teu ngaji wae ibu mah. Ah jelema pan kunaon teu ngaji. Ustaz abdi mah ge teu boga saragam, baju teh hejo deui, hejo deui. Ih cenah ge bagus eta jadi. Bagus kumaha Ustaz? Jadi abdi teh tenget asal mah ge hejo pasti ibu cenah ge. Gitu.